latas habana man kana ahla batolah. Latas habana temenang ngabarengan nyaan anjeun man kajalma kana nu bukti man eta ahla batolatin ahli batil watasahulin jeung ahli gagampangan piddini dina agama. Zaka ari itu musohabah huwa eta ari zaka al bala eta balai bencana eta teh. Latas haban teu meunang ngabarengannya an anjeun man kajal makana nu bukti man ahla batolatin eta ahli batil watasahulin jeung ahli gagampangan bidini dina agama. Zaka ari itu musohabah huwa aridaka eta aridaka al bala eta balai. Tina sawareh wasiat nu salapan uzlah. Jadi uzlah itu bagian daripada metode penyucian jiwa. Naon ari uzlah? Mengisolir diri. Naon cenah? Mengisolir diri atau mencet bahasa legendna kontemplasi. Sanes. Dia mengisolir diri dari kerumunan orang, itu uzlah. Rasulullah SAW sebelum nampi wahyu itu kan melakukan kontemplasi di Gua Hiro. Di Gua Hiro selama 40 hari. Itu uzlah, kontemplasi. Nah, uzlah itu ayat 2. Ini ayat ujlah bidayah. Ujlah bidayah teh mengisolir diri secara fisik, menjauhi dari kerumunan orang. Jadi sesekali harus dilakukan supaya kita bisa merenungi tentang diri, perjalanan diri dan visi diri ke depan. Sorangan we perenungan. Karena ujlah bidayah. Nu kadua aya ujlah teh ujlah nihayah. Ujlah naon cenah? Nihayah. Ari ujlah nihayah mah nahnu nukhalitu ma'annas, kita bergumul dengan manusia wa natamayyazu bainahum, tetapi kita tampil beda dengan mereka. Bergaul mah biasa di pasar. Tetapi mereka berbeda dengan kebanyakan orang mufassirin ahli pasar. Abdurrahman bin Auf adalah pelaku pasar. Ketika beliau uih di pasar, ditaros ku Kangjeng Rasulullah SAW. Ya Abdurrahman, ma wajadta fis-suq. Abdurrahman, apa yang engkau temukan di pasar? Jawaban Abdurrahman bin Auf, inni wajadtu arba'atan min halawatil iman. Ya Rasulullah, aku temukan 4 kelezatan iman di pasar. Oh bayangkan, di pasar tapi nu ditemukeun ana nyaritakeun batin. Saya temukan 4 kelezatan iman di pasar. Makanya mau ningali para sahabat, Utsman bin Affan itu ekonom. Dina kisah Sayratus Sahabat, perjalanan para sahabat, Utsman bin Affan itu pasti dina meja transaksi na aya 2. Satu buku catatan transaksi, nu kadua Al-Qur'an. Nu lidi kene Al-Qur'an. Jadi kan urang ge bisa digunakan enak pasar sepi nya meuli kana Al-Qur'an. Subhanallah kan. Jadi ketika aya di pasar tapi hati masih terkait dengan Allah, ieu kan nu sulit. Ieu nu disebutkan ujlah nihayah. Aya ujlah bidayah, fisik mengisolir diri dari kerumunan manusia. Aya ujlah nihayah, badan fisik bergumul bergaul dengan manusia, tetapi dia tampil beda dari kebanyakan
manusia. Nahnu nukhalitu ma'an nas wa natamayyazu bainahum. Fisik kita bergumul dengan manusia, tapi kita tampil beda dengan mereka. Bagi para aulia, bagi para salikin, orang-orang yang berjalan hati menuju Allah, uzlah adalah bagian metode diri membersamai hanya dengan Allah. Jadi ngarasakeun urang teh paduduaan jeung saha? Allah. Jeung Allah. Tujuanana ulah ngabarengan ka ahlu batil. Naon sebabna? Sebab pergaulan itu lebih tajam ketimbang pendidikan. Mata ayat peribahasa menyebutkan bahwa mati kene tuman daripada tumbal. Tuman gaul jeung nu goreng lain kabawa halus, tapi urang sok jadi kabawa goreng. Inilah mahalnya arti sebuah pergaulan. Maka mujalah satu solihina pudola, bergaul dengan orang-orang solih itu bagian daripada penyucian hati, bagian daripada penyucian hati. Bergaul dengan orang-orang solih. Nya ari gaulna jeung tukang minyak sengit mah kabawa sengit, ka pondok sok aya nu dagang tukang minyak sengit. Kata kunci pergaulanana mun nanyakeun ka barudak rek dagang tos dugi kana ayun kama teu acan sakitu-kituna ayun kama wa muribat malam tudo sakitu-kituna, tapi itu cukup menjadi kata kunci pergaulan. Temeli ge cobiana teh nu ieu toelkeun, cobiana teh nu ieu toelkeun, seungit 5 rupa padahal hanya bergaul. Itulah makna pergaulan. Itulah kenapa kitmir anjing saja bisa masuk surga karena pergaulan. Makanya pergaulan itu akan menumbuhkan cinta. Pergaulan itu akan menumbuhkan cinta. Jeung cekani Rasulullah, almar'u ma'aman ahabbah. Seseorang nanti akan dikumpulkan dengan para pencintanya. Maka para perindu surga selalu membuat satu komunitas pergaulan yang menumbuhkan rasa cinta untuk saling mengingat Allah. Itulah para perindu surga. Makanya ketika Rasulullah nyeritakan tentang kiamat, ayah sahabat nanya, ya Rasulullah, begitu hebat menceritakan kiamat, masaah tanggal sabaraha kiamat? Jelema nu leudeut mah kitu kan, ceuleupeng muni dahsyat Rasul, cikaping sabaraha cenah eta kiamat. Rasulullah iktarada ngabalieur terasna tepan, beresna tepan Rasul naroskeun masail lisaah. Saat tadi nu nanya tentang tanggal kiamat, ana ya Rasulullah. Biasanya nu ceuleupeng mah jujur, abdi ya Rasulullah. Ma'adad talaha. Naon make nanyakeun tanggal, geus persiapan naon anjeun nanyakeun tanggal kiamat? Kumaha jawaban eta jalma? La kabirus shalah wala kabirus siyam walakin anna uhibbuka ya Rasulullah. Aku tidak banyak sholat, aku tidak banyak puasa, tapi aku mencintaimu wahai Rasulullah. Kumaha cekani Rasulullah? Almar'u ma'aman ahabbah. Seseorang akan dikumpulkan dengan para pencintanya. Secara sahabat, sejak sahabat itu bertanya tentang itu, itulah kalimat yang paling dicintai oleh para sahabat. Jadi nu ceuleupeng kade bisa jadi bermakna itu. Karena pergaulan almar'u ma'aman ahabbah. Seseorang itu akan dikumpulkan dengan para pencintanya. Subhanallah. Isukan teh urang asup ka surga. Mana aya mana ya? Oong mana oong? Abdi kicik-kicik jeung pamajikan jeung budakna ka surga. Subhanallah. Ulah babarengan jeung ahlu batil atawa tukang gagampangan kana agama liah salat kaja dilanggar. Bener eta, tapi loro badene mengandung dua makna yang bercabang. Ngaranna loro
badene. Tapi bagi para politisi jeung muslim di tengah situasi model kieu, loro badene itu terkadang penting untuk menyelamatkan diri. Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hambal itu hidup pada Raja Al-Mu'tasim Billah. Ketika Raja Mu'tasim Billah banyak dipengaruhi oleh orang-orang Mu'tazilah yang pada saat itu salah satu fatwa Mu'tazilah bahwa Al-Quran hadis bukan Al-Quran qadim, sehingga raja itu mencetuskan siapa ulama yang tidak mengikuti doktrin pemerintah maka dia ditangkap. Salah satunya Imam Ahmad bin Hambal, Imam Syafi'i. Dia tidak mengikuti kemauan bahwa raja yang mencetuskan Quran hadis. Imam Syafi'i pada mentas naik karena paraku, tapi dicegat ku askar. Wahai Tuan Imam, bagaimana menurut pendapat Anda? Apakah Quran itu hadis atau qadim? Imam Syafi'i ketika ditanya itu kan pertanyaan membahayakan. Nah, jawab qadim berarti sama dengan siksa, penjara, kriminalisasi. Ngajawab hadis itu bertolak belakang dengan akidah. Maka anjeunna ngajawab Al-Quran, Zabur, Injil, Taurat, wa hadhil arba'ah kulluha hadisatun. Quran, Injil, Taurat, Zabur, ieu nu opat anyar. Oh, berarti sesuai. Berjalan dia ke atas perahu. Ketika Imam Syafi'i tos di tengah mikir penjaga pantai ke da Imam Syafi'i mah isarah ieu nu opat curug ieu teh anyar kakara katipu, wah katipu cenah cek Imam Syafi'i dadah. Inilah kecerdikan. Jadi orang perlu menerapkan kecerdasan sebagai bagian daripada siasat. Jika ya raja nanya kok gitu bau tuh untuk raja bohong siap bunuh panggil itu kok raja tadi bau tuh bau hina siapa ini bunuh datang ulama nu kata kok bau tuh gitu tadi punten nuju salesna dia selamat dengan menggunakan alibi dan siasat. Nah, urangnya bergaul teh kudu jeung nu cerdas, sok kabawa cerdas. Bergaul jeung nu bodoh, kacanak bodoh. Maka ia adalah pergaulan orang-orang yang cerdas. Cerdasnya cerdas hati. Subhanallah. Saya melihat mata di jam 11. Iya, Abah Kean Santang nanti pamaritan subhanallah. Menatap wajahnya seperti menatap para Imam Sumbrowi. Ulah sok gaul jeung nu batil, sok kabawa batil. Ulah gaul jeung nu sok kegampangan karena agama. Jeung nu lurus. Jika bawa bener, mata pantas Menko Polhukam menyatakan bahwa di negeri ini Jibril sekalipun masuk kabinet itu bisa gambling gitu. Jibril itu masuk ke kabinet orang macam bisa gambling itu karena berarti lebih iblis daripada iblis itu. Jibril saja bisa jadi berubah. Ulah rek bareng jeung jalma ahli gawe batol. Ulah rek bareng jeung jalma ahli gawe batol. Jeung gagampangan dina agama balai ala. Jeung gagampangan dina agama balai ala. Kenwe da hitung-tungna doman mah terkadang teu pati nyambung. Dia keur ngalagu oh pada kataan dia we hungkul gitu kan. Ulah rek bareng jeung jalma ahli gawe batal jeung gagampangan dina agama
balai ala gitu. Jadi balai ke jeung zaman juga gampangan kana agama. Wal uzlatu jeung ari uzlah mengisolir diri al aula eta leuwih utama. Wal uzlatu jeung ari uzlah al aula eta leuwih utama ida pasada dina waktuna ruksak naon az-zamanu zaman. Au khofa atawa mikasieun man min fitanin tina berbagai fitnah. Min pitani tadayunin tina fitnah beragama mubtala anu dicoba itu din. Wal uzlatu jeung ari uzlah al aula eta nu leuwih utama ida pasada di mana ruksak naon az-zamanu zaman au khafa atau mikarempan man min pitanin tina agama min pitani tadayunin tina fitnah beragama mubtala anu dicoba itu tadayun. Jadi kondisi ayeuna ieu teh uzlah lebih utama. Sok sanajan urang ngambil uzlahna uzlah niha. Kenapa? Fitnah. Cek Kangjeng Rasul satakunu fitanun ka qita'il lailil mudlim. Sebentar lagi lamun make sin manana deukeut wasinu litan pisi tadulu qoriba wasaupa litaswifi tadulu ba'ida. Sin apabila masuk pada kalimat fi'il mudhari itu penunjukan mananya dekat. Kalau saupa itu menunjukkan mananya jauh. Kalla saupata lamun. Kenapa pakai saupa? Sebab yakin akan balasan akhirat itu jauh. Beda jeung sin. Sin itu dekat. Fitnah luar biasa. Fitnah teh cek Kangjeng Rasul jika poekna penting hatta yakuna mu'minun hatta yusbiha mu'minun yumsi kafirun, sehingga akan terjadi isuk-isuk masih kena iman pas sore ke soba jadi kafir. Yusbi mu'minan yumsi kafirun, isuk-isuk mu'min sore kafir. Yumsi mu'minan yusbi kafirun, sore mu'min isuk kufur. Saking ragamnya fitnah. Sok ayeuna jelema umroh 175.000 virtual kan degli atuh dahar ge virtual engke sangu wungkul nyoelan we sok trek nyocol ka dieu sate kambing meuli sate kambing cocol deui. Hari ini fitnah sangat luar biasa. Umroh 175.000 make nu kieu kita memulai pemberangkatan menuju Masjidil Haram reng kita ya foto gambar celak urang teh na pangtowapan. Ini fitnah besar. Fitnah mata cek Rasulullah al mukmin baina khamsi syada'id. Mukmin itu di hadapan pada 5 tantangan. 1 al mukmin yuhsidu. Loba jalma mukmin nu hasud. Mukmin kumaha? Mukmin hasud ka mukmin deui. Ieu nu cek Kangjeng Rasul al muslim mahjubun bil muslim. Islam rek maju teh kahalangan ku Islam deui hanya karena kita beda madhab, hanya karena beda organisasi, pada akhirnya terjadi saling mengkafirkan. Naudzubillahi min fitnah al mukmin yusidu. Nu kadua tantangan umatnya adalah an nafsu tunazi'u, nafsu nu selalu ngagoda. Kurang-kurang mah ayeuna ngendalikeun hawa nafsu. Budak ulah budak batur, budak sorangan, boga budak nupang letikna Nadim Kapil Mujahid. Da atuh kana YouTube teh. Ayeuna teh mun diajak mau mobilanna, Bu, oleng gitu. Eta geus apaleun gitu oleng. Tapi leuheung da di lingkungan kan. Dia nafsu tunazi al mu'min yusiduhu an nafsu tunazi'uhu salajengna anu katiluna al munafiq yubghidu, munafik nu keheul we ka umat Islam. Pang sulit-sulitna orang Islam teh berjuang berhadapan dengan orang-orang munafik. Ieu
idza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluh wallahu yashhadu innal munafiqina lakadzibun. Orang munafik mah datang ke urang akan kahapos pisan balik we ti urang mereupan. Salah satu kehancuran perjuangan umat itu karena munafik. Awal fitnah umat Islam terjadi itu karena adanya dua munafikin, Abdullah bin Sabah, Abdullah bin Ubay bin Salul. Kenapa terjadi? Sayyidina Ali berperang dengan Siti Aisyah, mantu sareng ibu tiri, ya kan? Perang Siffin, perang Jamal, itu karena diadu domba oleh para munafik. Maka barisan umat itu harus selamat dari orang-orang munafik. Pantas lamun Allah ngancam innal munafikina bidarkil asfal minan nar. Orang-orang munafik itu dalam kerak neraka. Sangat membahayakan sekali dalam perjuangan. Nu kaopat al kafir yuqatilu, kafir anu selalu merangan. Oh turun-turun tuh dah. Walang tardo lan dina ilmu bilagoh, lan itu mananya litakbid, pengabadian. Abadi Yahudi Nasrani muarido ka umat Islam. Naon targetna? Hatta tattabi'a millatahum, sehingga umat Islam mengikuti ajaran mereka. Naon ayeuna nutur-nutur ke Yahudi? Pakaian ala Yahudi. Ya kan? Nu diporosotkeun teh pakaian awewe. Ya kan? Awewe leuhung kene mantap ieu mah oh gadis-gadis surgawi ieu. Amin ya Allah ya Rabbah. Allahu akbar. Gadis surgawi. Kan ente menghayal saja dulu. Inilah gadis surgawi. Engke tenang. Pada saatnya antum akan ditemukan kafir terus ekonomi umat Islam diperangan tuluy naon opini, membuat opini jelek. Yuriduna liyutfi'u nurallah, mereka berusaha memadamkan cahaya Allah, tapi wallahu mutimmu nuri. Terakhir asyaitonu yudillu, setan anu selalu nyesatkeun. Ieu tantangan umat. Hiji naon tadi al mukmin yuhsidu, mukmin yang hasud. Nu kadua an nafsu tunazimu, nafsu nu selalu ngagoda. Tilu al munafik yubgidu, munafik anu keheuleuh ka umat Islam. Opat al kafir yuqatilu, kafir nu selalu merangan. Lima asyaitonu yudillu, setan teh geus deklarasi hareupeun Allah teh. Deklarasi setan, ya Rabb, fa bi izzatika la ughwiyannahum azmain, demi keagunganmu aku akan sesatkan seluruh umat manusia. Tapi ayat pengecualian, illa ibadaka minhumul muhlasin, kecuali hambamu saja yang tidak tergoda, yang ikhlas. Kata gimana guys, muhlisin aulia Allah mual kagoda mual lain lalagaan dia lain lalagaan. Makanya hari ini uzlah terbaik adalah al istighol di ta'allum, sibuk dengan ngaji. Terakhir geus mangginu kieu mah geus teu kaingetan aku ngerek kawin cek di heula pahtar anjuban padila. Ya fitnah yang sangat luar biasa. Makanya nanti dalam pengajian berikutnya isukan mah erek di layar pun bagaimana cara trik orang kafir menghancurkan Islam. Kurang kan terkadang diadu jendulur sorangan karena kita tidak tahu medan, maka aya peperangan dina yang digelontorkan oleh mereka. Al-ghazawatul kafir lil muslim, peperangan kafir kepada Islam. Hiji aya nu disebutkeun ghazwatul fikr, perang pola fikir, perang pemikiran. Bagaimana umat Islam ini dijauhkan dari Al-Qur'an. Kumaha umat Islam dijauhkan dina Al-Qur'an. Maka kita disibukkan hari ini bukan dengan Quran. Umat Islam disibukkan dengan fitur-fitur. Ya kita sub kana Facebook, sub kana
Twitter, sub kana TikTok, sub kana WhatsApp, sub deui kana Instagram. Oh, kita sibuk dengan itu. Mana ada sibuk dengan Al-Quran? Kita sibuk dengan fitur-fitur itu. Ini ghazwatul fikri. Bagaimana mereka menanamkan kerancuan terhadap ilmu paroid. Oh, cenah lalaki anak abah, awewe anak abah. Mana ada hukum paling zakari mislu hadil saya impikeun lalaki dua bagianan awewe, enggak adil. Padahal mah hukum adil. Awewe hiji bagian geuning pada boga salaki, engke salaki ti kolotna menang dua, hiji jeung dua tilu. Lalaki menang dua nanggung sabab rek boga pamajikan menang deui hiji, jadi sabaraha? Tilu, opat pamajikanana, jadi loba dua jeung opat genep. Hebat kan? Maka ente Ramdhani jika bertanya nanti, sudikah engkau dijadikan yang keempat? Subhanallah. Tapi memang kalau urusan cinta itu nggak bisa adil, nggak bisa adil. Tapi memang nggak, laki mah tuh diproduk lagi opatan ini, opatan. Rasulullah itu kantor jalan bareng dengan 4 orang istrinya, semua dibasih kuda, semua. Tapi Rasulullah teh nyaketan karena kuda Siti Aisyah. Nah, pamain terangna tuh kan. Aisyah romantisnya. Demikian Rasulullah nyawarkan, ya Rabbi hadihi qasami a'tadiru min hadil kis. Duhai Allah, aku memohon ampun kepadamu atas pembagian cintaku ini. Ternyata cinta itu tidak bisa dibagi. Cinta itu tidak bisa dibagi. Komo pangkoret-koret nah awewe mah membagi cinta. Bayangkan si kumbangnya harus berbagi cinta dengan melati yang lain. Hati mana yang tidak sakit ketika melihat kumbang yang lain berduaan? Gitu kan? Ku menangis. Maka ujilah urang mah sibuk dengan ilmu. Ketika sieun fitnah dina agama, ujlah adalah terbaik. Ari ujlah utama di mana ruksak zaman. Ari ujlah utama di mana ruksak zaman. Atawa rempan fitnah agama tinuju halal. Atawa rempan fitnah agama tinuju halal. Baca. Ari ujlah utama di mana rusak zaman. Atawa rempan fitnah agama tinuju halal. Gitulah, wallahu a'lam. Latas habana mankana ahla batolah. Latas habana temenang ngabarengannya an anjeun man kajalma kana nu bukti man eta ahla batolatin ahli batin watasahulin jeung ahli gagampangan piddini dina agama. Zaka ari itu musohabah huwa eta ari zaka al bala eta balai bencana eta teh
Latas haban teu meunang ngabarengannya an anjeun man kajal makana nu bukti man ahla batolatin eta ahli batil wa tasahulin jeung ahli gagampangan bidini dina agama. Zaka ari itu musohabah wa aridaka eta aridaka albala eta balai. Tina sawareh wasiat nu salapan uzlah. Jadi uzlah itu bagian daripada metode penyucian jiwa. Naon ari uzlah? Mengisolir diri. Naon cenah? Mengisolir diri atau mencek bahasa legenda kontemplasi. Sanes. Dia mengisolir diri dari kerumunan orang, itu uzlah. Rasulullah SAW sebelum nampi wahyu itu kan melakukan kontemplasi di Gua Hiro. Di Gua Hiro selama 40 hari. Itu uzlah, kontemplasi. Nah, uzlah teh aya dua. Ini ayat ujlah bidayah. Ujlah bidayah teh mengisolir diri secara fisik, menjauhi dari kerumunan orang. Jadi sesekali harus dilakukan supaya kita bisa merenungi tentang diri, perjalanan diri dan visi diri ke depan. Sorangan we perenungan. Karena ujlah bidayah. Nu kadua aya ujlah teh ujlah nihayah. Ujlah naon cenah? Nihayah. Ari ujlah nihayah mah nahnu nukhalitu ma'annas, kita bergumul dengan manusia wa natamayyazu bainahum, tetapi kita tampil beda dengan mereka. Bergaul mah biasa di pasar. Tetapi mereka berbeda dengan kebanyakan orang mufassirin ahli pasar. Abdurrahman bin Auf adalah pelaku pasar. Ketika beliau uih di pasar, ditaros ku Kangjeng Rasulullah SAW. Ya Abdurrahman, ma wajadta fis-suq. Abdurrahman, apa yang engkau temukan di pasar? Jawaban Abdurrahman bin Auf, inni wajadtu arba'atan min halawatil iman. Ya Rasulullah, aku temukan 4 kelezatan iman di pasar. Oh bayangkan, di pasar tapi nu ditemukan lain nyeritakan batik. Saya temukan 4 kelezatan iman di pasar. Makanya mau ningali para sahabat, Utsman bin Affan itu ekonom. Dina kisah Sayratus Sahabat, perjalanan para sahabat, Utsman bin Affan itu pasti dina meja transaksi aya 2. Satu buku catatan transaksi, nu kadua Al-Qur'an. Nu lidi kene Al-Qur'an. Jadi kan urang ge bisa digunakan enak pasar sepi nya meuli kana Al-Qur'an. Subhanallah kan. Jadi ketika aya di pasar tapi hati masih terkait dengan Allah, ieu kan nu sulit. Ieu nu disebutkan ujlah nihayah. Aya ujlah bidayah, fisik mengisolir diri dari kerumunan manusia. Aya uzlah nihayah, badan fisik bergumul bergaul dengan manusia tetapi dia tampil beda dari kebanyakan manusia. Nahnu nukhalitu ma'annas wa natamayyazu bainahum. Fisik kita bergumul dengan manusia tapi kita tampil beda dengan mereka. Bagi para aulia, bagi para salikin, orang-orang yang berjalan hati menuju Allah, uzlah adalah bagian metode diri membersamai hanya dengan Allah. Jadi ngarasakeun urang teh paduduaan jeung saha? Allah. Jeung Allah. Tujuanana ulah ngabarengan ka ahlu batil. Naon sebabna? Sebab pergaulan itu lebih tajam ketimbang pendidikan. Mata ayat peribahasa menyebutkan bahwa mati kene tuman daripada tumbal. Tuman gaul jeung nu goreng
lain kabawa halus, tapi urang sok jadi kabawa goreng. Inilah mahalnya arti sebuah pergaulan. Maka mujalah satu solihina pudola, bergaul dengan orang-orang solih, itu bagian daripada penyucian hati, bagian daripada penyucian hati. Bergaul dengan orang-orang solih. Nya ari gaul jeung tukang minyak sengit mah kabawa sengit, ka pondok sok aya nu dagang tukang minyak sengit. Kata kunci pergaulanana mun nanyakeun ka barudak rek dagang tos mugi kana ayun kama teu ada sakitu-kituna ayun kama wa muribat malam tulo sakitu-kituna, tapi itu cukup menjadi kata kunci pergaulan. Temeli ge cobiana teh nu ieu toelkeun, cobiana teh nu ieu toelkeun, seungit 5 rupa padahal hanya bergaul. Itulah makna pergaulan. Itulah kenapa kitmir anjing saja bisa masuk surga karena pergaulan. Makanya pergaulan itu akan menumbuhkan cinta. Pergaulan itu akan menumbuhkan cinta. Jeung cekani Rasulullah, almar'u ma'aman ahabbah. Seseorang nanti akan dikumpulkan dengan para pencintanya. Maka para perindu surga selalu membuat satu komunitas pergaulan yang menumbuhkan rasa cinta untuk saling mengingat Allah. Itulah para perindu surga. Makanya ketika Rasulullah nyeritakan tentang kiamat, ayah sahabat nanya, ya Rasulullah, begitu hebat menceritakan kiamat, masaah tanggal sabaraha kiamat? Jelema nu leudeuk mah kitu kan, ceuleupeng muni dahsyat Rasul, cikaping sabaraha cenah eta kiamat. Rasulullah iktarodo ngabalieur teras natepan, beres natepan Rasul naroskeun masail lisan. Saat tadi nu nanya tentang tanggal kiamat, ana ya Rasulullah. Biasanya nu ceuleupeng mah jujur, abdi ya Rasulullah. Ma'adan talaha. Naon make nanyakeun tanggal, geus persiapan naon anjeun nanyakeun tanggal kiamat? Kumaha jawaban eta jalma? La kabirus shalah wala kabirus siyam walakin anna uhibbuka ya Rasulullah. Aku tidak banyak sholat, aku tidak banyak puasa, tapi aku mencintaimu wahai Rasulullah. Kumaha cekani Rasulullah? Almar'u ma'aman ahabbah. Seseorang akan dikumpulkan dengan para pencintanya. Secara sahabat, sejak sahabat itu bertanya tentang itu, itulah kalimat yang paling dicintai oleh para sahabat. Jadi nu ceuleupeng kade bisa jadi bermakna itu. Karena pergaulan. Almar'u ma'aman ahabbah. Seseorang itu akan dikumpulkan dengan para pencintanya. Subhanallah. Isukan teh urang asup ka surga. Mana ya? Oong mana oong? Abdi kicik-kicik jeung pamajikan jeung budak ka surga. Subhanallah. Ulah babarengan jeung ahlu batil atawa tukang gagampangan kana agama liah salat kaja dilanggar. Kenapa? Bener eta, tapi loro badeni mengandung dua makna yang bercabang, ngaranna loro badeni. Tapi bagi para politisi jeung muslim di tengah situasi model kieu, loro badeni itu terkadang penting untuk menyelamatkan diri. Imam Syafi'i, Imam Ahmad bin Hambal itu hidup pada Raja Al-Mu'tasim Billah. Ketika Raja Mu'tasim Billah banyak dipengaruhi oleh orang-orang Mu'tazilah yang pada saat itu salah satu fatwa Mu'tazilah bahwa Al-Quran hadis bukan Al-Quran qadim. Sehingga raja itu mencetuskan siapa ulama yang tidak mengikuti doktrin pemerintah maka dia ditangkap. Salah satunya Imam Ahmad bin Hambal, Imam Syafi'i. Dia tidak mengikuti kemauan bahwa raja yang mencetuskan Quran hadis. Imam Syafi'i pada mentas naik karena paraku, tapi dicegat ku askar. Wahai tuan imam,
Bagaimana menurut pendapat Anda? Apakah Quran itu hadis atau qadim? Imam Syafi'i ketika ditanya itu kan pertanyaan membahayakan. Ngajawab qadim berarti sama dengan siksa, penjara, kriminalisasi. Ngajawab hadis itu bertolak belakang dengan akidah. Maka anjeunna ngajawab Al-Quran, Zabur, Injil, Toret, wa hadhil arba'ah kulluha hadisatun. Quran, Injil, Toret, Zabur, iya nu opat anyar. Oh, berarti sesuai. Berjalan dia ke atas perahu. Ketika Imam Syafi'i tos di tengah, mikir penjaga pantai, kek da Imam Syafi'i mah isarah iya nu opat curug iya teh anyar. Kakara katibu, wah katibu cenah cek Imam Syafi'i dadah. Inilah kecerdikan. Jadi orang perlu menerapkan kecerdasan sebagai bagian daripada siasat. Jika ya raja nanya, kok gitu, bau tuh untuk raja bohong, siap bunuh. Panggil itu, kok raja tadi bau tuh bau, nah hina siakai bunuh. Datang ulama nu kata, kok bau tuh gitu tai, punten nuju salesma. Nuju salesna, dia selamat dengan menggunakan alibi dan siasat. Nah, urangnya bergaul teh kudu jeung nu cerdas, sok kabawa cerdas. Bergaul jeung nu bodoh, kacanak bodoh. Maka ia adalah pergaulan orang-orang yang cerdas. Cerdasnya cerdas hati. Subhanallah, saya melihat mata di jam 11. Iya, abah kean santang nanti pamaritan, subhanallah. Menatap wajahnya seperti menatap para Imam Sumbrowi. Ulah sok gaul jeung nu batil, sok kabawa batil. Ulah gaul jeung nu sok kegampangan kagana agama. Jeung nu lurus. Jika bawa bener, mata pantas Menko Polhukam menyatakan bahwa di negeri ini Jibril sekalipun masuk kabinet itu bisa gambling gitu. Jibril itu masuk ke kabinet orang macam bisa gambling itu karena berarti lebih iblis daripada iblis itu. Jibril saja bisa jadi berubah. Ulah rek bareng jeung jalma ahli gawe batol. Ulah rek bareng jeung jalma ahli gawe batol. Jeung gagampangan dina agama balai Allah. Jeung gagampangan dina agama balai Allah. Kenwe da hitung-hitung nadoman mah terkadang teu pati nyambung. Dia keur ngalagu oh pada kataan dia we hungkul gitu kan. Ulah rek bareng jeung jalma ahli gawe batal jeung gagampangan dina agama balai Allah gitu. Jadi balai jeung jalma nu gagampangan kana agama. Wal uzlatu jeung ari uzlah mengisolir diri al aula eta leuwih utama. Wal uzlatu jeung ari uzlah al aula eta leuwih utama ida pasada dina waktuna ruksak naon az-zamanu zaman. Au khofa atawa mikasieun man min fitanin tina berbagai fitnah. Min pitani tadayunin tina fitnah beragama mubtala anu dicoba itu din. Wal uzlatu jeung ari uzlah al aula eta nu leuwih utama ida pasada di mana ruksak naon az-zamanu zaman.
au khapa atau mikarempan man min pitanin tina agama, min pitani tadayunin tina fitnah beragama, mubdala nu dicoba itu tadayun. Jadi kondisi ayeuna ieu teh ujlah lebih utama. Sok sanajan urang ngambil ujlahna ujlah niha ya. Kenapa? Fitnah. Cek Kangjeng Rasul satakunu pitanun ka kita ilailil mudlim. Sebentar lagi lamun make sin manana deket wasinu litan pisi tadulu qoriba wasaupa litaswipi tadulu ba'ida. Sin apabila masuk pada kalimat fi'il mudhari itu penunjukan mananya dekat. Kalau saupa itu menunjukkan mananya jauh. Kalla saupata lamun. Kenapa pakai saupa? Sebab yakin akan balasan akhirat itu jauh. Beda aja sin. Sin itu dekat. Fitnah luar biasa. Fitnah teh cek Kangjeng Rasul jika poekna penting hatta yakuna mu'minun hatta yusbiha mu'minun yumsi kafir, sehingga akan terjadi isuk-isuk masih kena iman pas sore kesoba jadi kafir. Oh yusbi mu'minan yumsi kafiron, isuk-isuk mu'min sore kafir. Oh yumsi mu'minan yusbi kafiron, sore mu'min isuk kufur. Saking ragamnya fitnah. Sok ayeuna jelema umroh 175.000 virtual kan degli atuh dah harga virtual engke sangu wungkul nyoelan we sok nyocol ka dieu sate kambing meuli sate kambing cocol deui. Hari ini fitnah sangat luar biasa. Umroh 175.000 make nu kieu kita memulai pemberangkatan menuju Masjidil Haram, reng kita ya foto gambar celek urang teh dina pangtowapan. Ini fitnah besar. Fitnah mata cek Rasulullah, al mukmin baina khamsi syada'id. Mukmin itu di hadapan pada 5 tantangan. 1, al mukmin yuhsidu. Loba jalma mukmin nu hasud. Mukmin kumaha? Mukmin hasud ka mukmin deui. Ieu nu cek Kangjeng Rasul, al muslim mahjubun bil muslim. Islam rek maju teh kahalangan ku Islam deui, hanya karena kita beda madhab, hanya karena beda organisasi, pada akhirnya terjadi saling mengkafirkan. Naudzubillahi min fitnah al mukmin yusiru. Nu kadua tantangan umatnya adalah an nafsu tunazi'u, nafsu nu selalu ngagoda. Kurang-kurang mah ayeuna ngendalikeun hawa nafsu. Budak ulah budak batur, budak sorangan, boga budak numpang letikna Nadim Kapil Mujahid. Da atuh kana YouTube teh. Ayeuna teh mun diajak mau mobilanna, Bu, oleng gitu. Eta geus apaleun gitu no, oleng. Tapi leuheung da di lingkungan kan. Ye nafsu tunazi al mu'min yusiruhu an nafsu tunazi'uhu salajengna anu katiluna al munafiq yubghidu, munafik nu keheul we ka umat Islam. Pan sulit-sulitna orang Islam teh berjuang berhadapan dengan orang-orang munafik. Idza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluh wallahu yashhadu innal munafiqina laka dibun. Orang munafik mah datang ka urang muhun akan kahartos pisan balik we ti urang mereupan. Salah satu kehancuran perjuangan umat itu karena munafik. Awal fitnah umat Islam terjadi itu karena adanya 2 munafikin, Abdullah bin Sabah, Abdullah bin Ubay bin Salul. Kenapa terjadi? Sayyidina Ali berperang dengan Siti Aisyah, mantu sareng ibu tiri, ya kan? Perang Siffin, perang Jamal, itu karena diadu domba oleh para munafik. Maka barisan umat itu harus selamat dari orang-orang munafik. Pantas lamun Allah ngancam innal munafiqina bidarkil asfal minan nar. Orang-orang munafik itu dalam kerak neraka. Sangat membahayakan sekali dalam perjuangan. Nu kaopat
al kafir yuqatilu, kafir anu selalu merangan. Oh turun tuh dah. Walan tardo, lan dina ilmu bilago, lan itu mananya litakbid, pengabadian, abadi Yahudi Nasrani muarido ka umat Islam. Naon targetnya? Hatta tattabi'a millatahum, sehingga umat Islam mengikuti ajaran mereka. Naon ayeuna nutur ke Yahudi? Pakaian ala Yahudi, ya kan? Nu diporosotkeun teh pakaian awewe, ya kan? Awewe luhung kene matak ieu mah oh gadis-gadis surgawi ieu. Amin ya Allah ya Rabbah. Allahu akbar. Gadis surgawi. Kan ente menghayal saja dulu. Inilah gadis-gadis surgawi. Nuna engke tenang. Pada saatnya antum akan ditemukan. Kafir terus ekonomi umat Islam di perangan tuluy naon opini, membuat opini jelek. Yuriduna liyutfi'u nurallah, mereka berusaha memadamkan cahaya Allah, tapi wallahu mutimmu nuri. Terakhir asyaitonu yudillu, setan anu selalu nyesatkeun. Ieu tantangan umat. Hiji naon tadi, al mukmin yuhsidu, mumin yang hasud. Nu kadua an nafsu tunazi'u, nafsu nu selalu ngagoda. Tilu al munafik yubgidu, munafik anu keheuleuh ka umat Islam. Opat al kafir yuqatilu, kafir nu selalu merangan. Lima asyaitonu yutillu, setan teh geus deklarasi hareupeun Allah teh. Deklarasi setan, ya Rabb fa bi izzatika la ughwiyannahum azmain, demi keagunganmu aku akan sesatkan seluruh umat manusia. Tapi ayat pengecualian, illa ibadaka minhumul muhlasin, kecuali hambamu saja yang tidak tergoda, yang ikhlas. Kata gimana guys, muhlisin aulia Allah mual kagoda mual lain lalagaan dia lain lalagaan. Makanya hari ini uzlah terbaik adalah al-istighol bi ta'allum, sibuk dengan ngaji. Teurai geus mangginu kieu mah geus teu kaingetan atuh. Ngerek kawin cek di heula pahtar anjuban padila. Ya fitnah ya sangat luar biasa. Makanya nanti dalam pengajian berikutnya isukan mah erek di layar pun bagaimana cara trik orang kafir menghancurkan Islam. Kurang kan terkadang diadu jendulur sorangan karena kita tidak tahu medan, maka aya peperangan dina yang digelontorkan oleh mereka. Al-ghazawatul kafir lil muslim, peperangan kafir kepada Islam. Hiji aya nu disebutkeun ghazwatul fikr, perang pola fikir, perang pemikiran. Bagaimana umat Islam ini dijauhkan dari Al-Quran? Kumaha umat Islam dijauhkan dari Al-Quran? Maka kita disibukkan hari ini bukan dengan Quran. Umat Islam disibukkan dengan fitur-fitur. Ya kita sub kana Facebook, sub kana Twitter, sub kana TikTok, sub kana WhatsApp, sub deui kana Instagram. Oh, kita sibuk dengan itu. Mana ada sibuk dengan Al-Quran? Kita sibuk dengan fitur-fitur itu. Ini ghazwatul fikri. Bagaimana mereka menanamkan kerancuan terhadap ilmu paroid. Oh, cenah lalaki anak abah, awewe anak abah. Mana ada hukum palidakari mislu hadil saya impikeun lalaki dua bagianan awewe, enggak adil. Padahal mah hukum adil. Awewe hiji bagian geuning pada boga salaki, engke salaki ti kolotna menang dua, hiji jeung dua tilu. Lalaki menang dua nanggung, sabab rek boga pamajikan menang deui hiji, jadi sabaraha? Tilu, opat pamajikanana, jadi loba dua jeung opat genep. Hebat kan? Maka ente Ramdhani jika bertanya nanti, sudikah engkau dijadikan yang keempat?
Tapi memang kalau urusan cinta itu nggak bisa adil, nggak bisa adil. Tapi memang nggak, laki mah tuh diproduk lagi obatan ini, obatan. Rasulullah itu kantos jalan bareng dengan 4 orang istrinya, semua dibasih kuda semua. Tapi Rasulullah teh nyaketan karena kuda Siti Aisyah. Nah pamain terangna tuh kan Aisyah romantisnya. Demikian Rasulullah nyaurkan, ya Rabbi hadihi qasami a'tadiru min hadil kis. Duhai Allah, aku memohon ampun kepadamu atas pembagian cintaku ini. Ternyata cinta itu tidak bisa dibagi. Cinta itu tidak bisa dibagi. Komo pangkoret-koret nah awe memang membagi cinta. Bayangkan si kumbangnya harus berbagi cinta dengan melati yang lain. Hati mana yang tidak sakit ketika melihat kumbang yang lain berduaan? Gitu kan? Ku menangis. Maka ujlah urang mah sibuk dengan ilmu. Ketika sieun fitnah dina agama, ujlah adalah terbaik. Ari ujlah utama di mana ruksak zaman. Ari ujlah utama di mana ruksak zaman. Atawa rempan fitnah agama tinuju halal. Atawa rempan fitnah agama tinuju halal. Baca. Ari ujlah utama di mana rusak zaman. Atawa rempan fitnah agama tinuju halal. Gitulah, wallahu a'lam. Latas habana man kana ahla batolah. Latas habana temenang ngabarengannya an anjeun man kajalma kana nu bukti man eta ahla batolatin ahli batil watasahulin jeung ahli gagampangan piddini dina agama. Zaka ari itu musohabah huwa eta ari zaka al bala eta balai bencana eta teh. Latas haban teu meunang ngabarengannya an anjeun man kajal makana nu bukti man ahla batolatin eta ahli batil watasahulin jeung ahli gagampangan bidini dina agama. Zaka ari itu musohabah huwa aridaka eta aridaka al bala eta balai. Tina sawareh wasiat nu salapan uzlah. Jadi uzlah itu bagian daripada metode penyucian jiwa. Naon ari uzlah? Mengisolir diri. Naon cenah? Mengisolir diri atau mencet bahasa legendna kontemplasi. Sanes. Dia mengisolir diri dari kerumunan orang. Itu uzlah. Rasulullah SAW sebelum nampi wahyu itu kan melakukan kontemplasi di Gua Hiro. Di Gua Hiro selama 40 hari.
Itu uzlah, kontemplasi. Nah, uzlah teh aya dua. Ini aya uzlah bidaya. Uzlah bidaya teh mengisolir diri secara fisik, menjauhi dari kerumunan orang. Jadi sesekali harus dilakukan supaya kita bisa merenungi tentang diri, perjalanan diri, dan visi diri ke depan. Sorangan we perenungan karena uzlah bidaya. Nu kadua aya uzlah teh uzlah nihayah. Uzlah naon cenah? Nihayah. Ari uzlah nihayah mah nahnu nukhalitu ma'annas, kita bergumul dengan manusia, wa natamayyazu bainahum, tetapi kita tampil beda dengan mereka. Bergaul mah biasa di pasar, tetapi mereka berbeda dengan kebanyakan orang mufassirin ahli pasar. Abdurrahman bin Auf adalah pelaku pasar. Ketika beliau uih di pasar, ditaros ku Kangjeng Rasulullah SAW. Ya Abdurrahman, ma wajadta fis-suq. Abdurrahman, apa yang engkau temukan di pasar? Jawaban Abdurrahman bin Auf, inni wajadtu arba'atan min halawatil iman. Ya Rasulullah, aku temukan 4 kelezatan iman di pasar. Oh, bayangkan, di pasar tapi nu ditemukan anak nyeritakan bati, saya temukan 4 kelezatan iman di pasar. Makanya mau ningali para sahabat, Utsman bin Affan itu ekonom. Dina kisah Sayratus Sahabat, perjalanan para sahabat, Utsman bin Affan itu pasti dina meja transaksi na aya 2. Satu, buku catatan transaksi, nu kadua Al-Qur'an. Nu lidi kene Al-Qur'an. Jadi kan orangnya bisa digunakan enak pasar sepi nyamelikan Al-Qur'an. Subhanallah kan. Jadi ketika ayah di pasar tapi hati masih terkait dengan Allah, ya kan sulit. Iya nu disebutkan uzlah nihaya. Ayah uzlah bidayah, fisik mengisolir diri dari kerumunan manusia. Ayah uzlah nihaya, badan fisik bergumul bergaul dengan manusia, tetapi dia tampil beda dari kebanyakan manusia. Nahnu nukhalitu ma'an nas wa natamayyazu bainahum. Fisik kita bergumul dengan manusia, tapi kita tampil beda dengan mereka. Bagi para aulia, bagi para salikin, orang-orang yang berjalan hati menuju Allah, uzlah adalah bagian metode diri membersamai hanya dengan Allah. Jadi ngarasakeun urang teh paduduaan jeung saha? Allah. Jeung Allah. Tujuanana ulah ngabarengan ka ahlu batil. Naon sebabna? Sebab pergaulan itu lebih tajam ketimbang pendidikan. Mata ayat peribahasa menyebutkan bahwa mati kene tuman daripada tumbal. Tuman gaul jeung nu goreng lain kabawa halus, tapi urang sok jadi kabawa goreng. Inilah mahalnya arti sebuah pergaulan. Maka mujalah satu solihin apudola, bergaul dengan orang-orang solih, itu bagian daripada penyucian hati, bagian daripada penyucian hati. Bergaul dengan orang-orang solih. Nya ari gaul jeung tukang minyak sengit mah kabawa sengit, ka pondok sok aya nu dagang tukang minyak sengit. Kata kunci pergaulanana mun nanyakeun ka barudak rek dagang tos beuki kana ayun kama teu acan sakituna ayun kama wa muribat malam tudo sakitu-kituna, tapi itu cukup menjadi kata kunci pergaulan. Temeli ge cobiana teh nu ieu toelkeun, cobiana teh nu ieu toelkeun, seungit 5 rupa, padahal hanya bergaul. Itulah makna pergaulan. Itulah kenapa kitmir anjing saja bisa masuk surga karena pergaulan. Makanya pergaulan itu akan menumbuhkan cinta, pergaulan itu akan menumbuhkan
cinta. Jeung cekani Rasulullah, almar'u ma'aman ahabbah, seseorang nanti akan dikumpulkan dengan para pencintanya. Maka para perindu surga selalu membuat satu komunitas pergaulan yang menumbuhkan rasa cinta untuk saling mengingat Allah. Itulah para perindu